Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jorelat sulung Kibarubuh si Pupula Bayu Majuna Rajang Dang bule anu ditarajang henteu nyingkahan panarajang lawan, tapi ngabedung panarajang ku sapasang leungeunna bantrokan kakuatan tanaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung. Sok jelas daligeg Kibarubuh si Pupula Bayu ngadaligeg terus mundur sababarengkah ka tukang, sedengkeun nang bule saukur ngageser salengkah ka tukang. Puguh we Kibarubuh si Pupula Bayu harita kageteun deui we gancang harita Kibarubuh sayaga diri sayaga pikeun ngimbangan kakuatan. Daligdeug paraneg Kibarubuh ngeureunkeun lengkahna satelusna mancukeun tangtunganana bari ngatureng hapanapasna. Kibarubuh kerung bari ngahuleung terus ngomong dina jero hatena. Alah kayaan sinang bule. Aduh. Sanggeusna aya aduh sanggeusna aya parobahan dina dirina. Tetela kakuatan raga lapisanana jadi lebih hebat sinang bule. Kitu deui kemampuan dirina, kemampuan ilmu silatna oge. Dasar si wawalak sinang bule teh ya. Aduh. Kitu deui kecepatan gerakanana. Bisa ngimbangan kecepatan panarajang aing. Tapi aing masih kene penasaran aing teh. Asa piraku aing kudu eleh jajaten ku sinang bule. Eueuh keur aing mah. Kibarubuh si Pupula Bayu masih kene penasaran pikeun neruskeun tarungna. Ningali Kibarubuh can ngabangun pasangan harita nang bule semua gero bajeng mah panas ka Kibarubuh. Hey Kibarubuh, hey, tuh tingalikeun. Ya Barubuh. Alah, aduh, kurang caang itu, jadi ngarandag dina maca naskahna oge ieu teh, aduh, kesakedap Bara Cakranya. Bener gitu mang tapi diperhatikan ku aing mah si Kibarubuh masih kena penasaran si gana mamang kekeh hayang bisa ngerubuhkeun aing anu mata kasok sia maneh
pasang deh jurus anu leuwih kuat sia Ki Barubuh. Anu balik satarungna anjir. Mun heueuh mah sa hayang ngabinasakeun aing. Urang ajar. Ki Barubuh si Pupul Bayu ngawangun di panasaran. Saga diri pikeun nuruskeun tarungna. Ki Barubuh si Pupul Bayu maju dina rajang. Harita Ki Barubuh ngarangsek ku panarajangna. Nang bule nimbangan runtuyan panarajang nu jai lawan. Lumangsungna tarung harita ngajadikeun nang bule jeung Ki Barubuh sakali sewa ngasupkeun panarajangna. Ki Barubuh anu leuwih teu ngasupkeun panarajang leungeun katuhuna. Ngahantem kakemplong lawan sersyuk-syuk gesewak nu sababaraha detik panarajang leungeun katuhu nang bule ngahantem kana tak-taken calawan set hiup cebrot geus Ki Barubuh si Pupul Bayu ngadalig deug mundur sababaraha ka tukang sedengkeun nang bule saukur ngageser saeutik sukuna ka tukang. Nang bule anu leuwih teula mancukeun tangtunganana beritus nyarita. Kakuatan panajang maneh geus ngurangan sia Barubuh. Cek aing oge meunggeus montong diteruskeun tarungna nanaon anjir. Aing mah karnya we ka maneh. Mun maneh tetep maksakeun diri kayan maneh bakal leuwih ripuh sia Barubuh. Percaya kan omongan aing anjir. Ki Barubuh si Pupul Bayu nyelang ngareret ka lebah sontana si Tajongan Setan. Nu direret ngartieun reretan Ki Barubuh mangrupa isarah pikeun dirina sangkan maju ngabantu. Ki Barubuh geus boga ijiran mun manehna teu dibantu ku sontana tangtuna oge bakal dirina anu bakal dirubuhkeun ku nang bule. Harita sontana si Tajongan Setan ngacorelat muru ka tempatna Ki Barubuh. Jorelat cidung sabagedeg sontana nangtung digireun Ki Barubuh si Pupul Bayu. Bari ngareret ka sontana si Tajongan Setan. Harita Ki Barubuh terus nyarita. Si lain kudu ngarti son. Hei, kudu ngarti si lain mun dewek tegancang dibantu bisa jadi dewek anu bakal dirubuhkeun ku sinang bule. Alah, anu matak si lain kudu ngabantu son pikeun maju babarengan ngungkulan sinang bule anu di luar dugaan tetela boga kemampuan ilmu silat tingkat tinggi urang duaan kudu bisa ngungkulan lu jadi lawan son. Iya memang bener Kang, kudu dihurup kuduaan ya sinang bule teh. Kangaranan urang maju babarengan mah sapiraku henteu mampu ngungkulan sinang bule. Sontana siap Kang. Ningali Ki Barubuh jeung sontana bakal maju babarengan ngahurup ka dirina. Harita nang bule kalahkah terus nyengsirikeun. Ayeuna mah maneh minta bantuan kasih sontana. Barubuh kalawas palintennya. Cek aing mah kagok sauku dihurup kuduaan mah anjir. Mending keneh minta bantuan. Anu sejenna sok ku aing ditungguan. Datangkeun anu sejenna sa Barubuh. Rek sababa urang oge ku aing mabur lising hareupan anjir. Sontana si Tajongan Setan muraleng kanang bule bari terus nyarita. Si laing montong nganggap enteng kadebek duaan sareng bule.
sakedeng deui si laing bakal kawalahan dulu sia. Saterusna rubuh teu menyat deui, percaya sia ka aing. Ku dewek bakal dibuktikeun caitan dewek jadi kenyataan sia. Rasakeun senang bule. Heya! Jurelat celung sontana si Tajongan Setan maju narajang ngagunakeun jurus Tajongan Setan. Harita sapasang suku nabut berpilih genti ngarah kana anggota badan lawan. Ki Barubuh ngajuelat marengan kana panarajangna sontana. Dina ngalakukeun panarajangna harita Ki Barubuh jeung sontana pada ngagunakeun ilmu pangenteng badan sapinuhna dibarengan ku kakuatan panarajang anu ngandung kakuatan tanaga lapisan anu meh sapinuhna. Poro kaya anang bule dan ngagunakeun ilmu pancer tunggal pungkasan mangrupa kakuatan puncak ilmuna. Ngajadikeun kecepatan gerakanan leuwih punjul ti dua urang lawana. Satya panarajang Ki Barubuh jeung sontana bisa dibendung kunang bule. Datang panarajang Tajongan sontana. Tajongan lawan kudang bule dibendung suku kenca jeung katuhuna pilih genti. Dalideg sontana si Tajongan Setan ngadalideg menurut sababaraeng ka tukang. Datang panarajang Ki Barubuh si Pupul Bayu. Rikat nang bule ngabendung panarajangku sapasang leungeunna saukeukeus. Dalideg Ki Barubuh ngadalideg menurut ka tukang sababaraeng ka. Meh dina waktu anu bareng Ki Barubuh si Pupul Bayu jeung sontana si Tajongan Setan pada marancukeun deui tangtunganana. Ki Barubuh jeung sontana pada ngageter hatena. Sabab sanajan maju babarengan tetep ilmu pangenteng badan jeung kakuatan tanaga lapisan nang bule leuwih punjul tibatan serangan maehna duaan. Kabuktian kecepatan gerak jeung kakuatan panarajangna bisa diimbangan ku anu dilawan. Malah kakuatan daya pangbendung lawan ngajadikeun maranehna duaan pada ngadalik kadorong mundur ka tukang. Nang bule mancu dina tangtunganana. Manggali ngarasa suka hatena harita nyarita deui semu anu ngagero mapanas ka Ki Barubuh jeung sontana. Ahai, Ki Barubuh, sontana, kamu berdua sekarang menjadikan kebingungan kan? Walaupun kamu berdua menjadikan maju babarengan menghuruf nang bule aloku akan tetapi tetap deh kamu berdua mendaligdeg tidak merasa ada di atas angin. Aku ingatkan lagi sama kamu berdua ya, dengerin nih. Sekalipun Ki Poporose ingin mengumpulan lawan, tidak akan menjadikan kenyataan dong. Aku kan sudah bilang sama kamu berdua, jangan coba wawanianan melawan nang bule. Nang bule itu siapa? Putus si Rawing dong. Coba sekarang apa yang akan kamu berdua lakukan? Ki Barubuh si Pupul Bayu untuk malire kana caritana nang bule. Manggali. Anu jelas manehna masih kena ngarasa penasaran. Ki Barubuh ngalelet ka sontana beritus nyarita. Kemampuan ilmu silat sinang bule memang geus tepi kana tahapan ilmu silat tingkat tinggi son. Tapi dewek masih kena penasaran euy. Geus daya di pilihan keur kurinduan mah euy. Ningali kana kayan kieu mah urang masing-masing kudu
ngagunakeun jurus pamungkas jeung kakuatan tanaga lapisan sapinuhna ieu mah son. Kalau kumaha oge urang kudu unggul. Setuju Kang. Memang benar urang kudu unggul Kang. Kudu mampu ngukulang silang bule anu matak. Siap. Edankeun abah son. Tiba rubuh si Pupul Bayu jeung Sontana si Tajongan Setan harita pada nangtukeun sikapna. Dina neruskeun tarungna masing-masing bakal ngagunakeun jurus pamungkasna jeung kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Sedengkeun Nang Bule harita geus bisa nebak kana kayaan dua urang lawana anu bakal ngagunakeun jurus pamungkasna jeung kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Maneh duaan masih kene keukeuh, masih kene panasaran ya hayang ngarubukeun aing. Siga namanya kitunya. Ku aing geus bisa ditebak anjir. Maneh duaan teh hayang nganggeuskeun ieu tarung. Nu dibayangkeun ku maneh duaan mah aing teh bakal rubuh eres jajatenya. Eta dibayangkeun ku maneh duaan teh. Mah bisa jadi kenyataan anjir, percaya ka aing. Maneh duaan bakal rubuhkeun ku aing mah. Tiba rubuh si Pupul Bayu jeung Sontana si Tajongan Setan geus pada ngawangun pasangan ngagunakeun jurus pamungkasna. Tiba rubuh merenang ka Nang Bule bari nyarita. Si lain montong waka nganggap enteng kalau dilawan si Nang Bule. Urang ajar sia. Urang anggeuskeun satalungna sia. Iya, oke sok. Urang ajar sia. Hasok, ayo ngomong wae jeung muranang sete kunaon. Alah, Sontana, siapkeun euy. Siapkeun jurus pamungkasna euy. Aduh, aing kabingungan ya kurang lampu itu euy. Aduh. Alah tuh. Kesagedap. Aduh, nya sosok Kang. Alah. Ditarung sia. Ku dewek duaan bakal dibuktikan. Si lain anu bakal roboh atawa dewek duaan anu bakal kasuan jajaten. Tanah sa jurus pamungkas dewek. Heya! Jorelat culung kalayang tiba rubuh ngajorelat luncat terus ngalayang. Dituturkeun ku jering Sontana ngajorelat terus ngalayang. Nang Bule ngimbangan dua urang lawana harita ngajorelat terus ngalayang mapag panarjang dua urang lawana. Dina kayaan pada tenapa kana lemah tarung lumangsung di Jumantara. Pungkasan tarung harita Sontana Tajongan suku katuhuna dibendung ku suku Nang Bule. Ngajadikeun suku katuh Sontana potong dina lebah sambungan tuurna. Buyuk gas beletok disusul ku panarajang leungeun katuh Nang Bule anu ngahantem dadalawan. Sak hiuk jebrot gas. Sontana si Tajongan Setan ngagero nahan ka nyeri badan ngajengkang ngoleab ka tukang. Terus turun ngagedebut maring lemah. Cengkang koleam kedebut. Sontana rubuh maring lemah. Sedengkeun panarajang kibarubuh anu dibendung ku Nang Bule ngajadikeun dengan katuhuna potong dan lebah sambungan sikuna. Sauk kedukias beletok kias disusul ku jejekan sapasang suku Nang Bule anu pilih genti ngahantem kana dadalawan. Sak hiuk jejek dada dekes. Wah! Gadas wah rubuh dewek.
Kibarubuh si Pupul Bayu ngageronahan ka nyeri bari ngajengkang ngoleab ka tukang terus ngoleang turun ngajengkang. Koleang kedebut. Kibarubuh harita rubuh nang kuban maring lemah. Nang bule ngalayang turun kalayang cerig. Napakana lemah mancuh dina tangtunganana. Ningali nang bule aya dina kaunggulan harita manggali. Ngagajeng luncat saterusna datang nyamperkeun ka tempat tenang bule anu keur merhatikeun dua urang lawana anu geus pada rubuh can aya anu bisa ngoneal hudang. Ting haregung nahan ka nyeri. Sekarang menjadikan kala sesama kamu Kibarubuh sama Sontana. Marukan kumaha ya? Aku sudah ngabejaan sama kamu berdua dong. Tidak akan mungkin kamu akan menang bertarung mengayunan nang bule. Aku kan sudah bilang nang bule itu putus sirawing. Hei. Yang aku omongkan jadi kenyataan kan? Bukti kalawan nyata. Kamu berdua ngahargung menahankan nyeri. Ya itu mah salah sendiri. Kokoh mau ngabinasakeun nang bule. Elo mah nang bule milu nyambungan kana caritaan manggali ditujukeun ka dua urang lawana anu geus dirubuhkeun. Alah ya mah yeuh. Aing mun teu inget kana amadatna Sirawing aki aing. Geus moal diberi ampun ku aing mah sia Barubuh Sontana. Aing moal make kudu hese modaran mangkelu kawas maneh deuleu. Anu geus moal bisa ngalawan. Masih kene untung saukur cokor jeung leungeun anu diparatongkeun ku aing anjir. Hardang sia. Mun masih kene untupan mah nuliskeun tarungna anjir. Manggali datang nyamperkeun ka tempat rubuhna Kibarubuh anu geus nimbulkeun badana jadi nangkarak. Sanggeusna deukeut manggali mesak bedogna. Seseukeut bedog diantelkeun kana lebah palangkakan Kibarubuh bari terus nyarita. Seseukeut bedog ini sudah antel di selangkangan kamu Kibarubuh. Sekali aku menggerakkan bedog ini, maka bobogaan kamu anu jamedud akan aku sapatkan. Tahu? Apakah artinya seorang jago kalau bobogaannya menjadikan disapatkan? Sok pikir. Kalau kamu masih tetap akan melakukan tindakan kejahatan, maka akan aku buktikan ancaman aku ini Kibarubuh. Bobogaan kamu yang jamedud, yang bertut hasem akan aku sapatkan. Aku mah tidak omon-omon, aku mah tidak omon-omon, ya. Pokoknya mah kamu macam-macam, ya. Nih, tinggal digereselkannya nih. Manggali siga anu rek ngagerakeun bedogna. Kibarubuh geus siga anu rek ceurik harita semu ngaleungis. Semu anu ngageri terus carita ka Manggali. Alah, ampun Manggali, ampun. Manggali ampun Manggali. Sanajan geus kolot oge. Butuh kene atuh Manggali butuh kene. Ampun pokona malah alamun ieu si prengke disaparkeun kumaha modna indung budak peureunnan. Duh, eueuh nu ngalongok. Ulah make jeung nyapatkeun manuk beuk ieu. Manuk dewek masih berharga keneh Manggali. Duh, sing karunya we ka dewek Manggalinya. Aduh, rumasa dewek teh salah geus ngalakukeun tindakan kejahatan.
tong manggali tong manggali tong bisi kalepasan setan kalepasan jurig kali kalepasan jurig manggali tong digereselkeun karunya pahat ulalis si prank kitu tuh ampun dewek geus moal ngalakukeun deui kajahatan manggali swear nyaan aslina manggali ahai. Ternyata kamu sieun juga ya. Manuk buah kamu kalau disaparkan sama aku Ki Barubuh. Walaupun sudah kolot, masih butuh juga sama yang apa beginian nahnya. Saparkan saja ya. Ampun. Ampun. Aduh, ulah gali sing karunya ka dewek euy. Aduh, pamajikan dewek hek ngurakene keur mejeunna demplu resep kene nyonyo ieu manuk beuk. Nyage hurik, nyage jamalud. Manuk buat dewek diperogikeun pisan ku pamajikan dewek manggalinya. Aduh. Bener banget tong gitu janji dewek merek ngalakukeun deui kajahatan manggali ampun manggali harita nang bule anu kaayana geus pulih normal deui dina karakterna Eyang Buana Putih dina sikap jeung caritaan anu tenang datang nyampeurkeun ka manggali bari terus nyarita teu kedah mang Tekedah ngancam kawas kitu sagarupa mang. Ayeuna mah mending urang neraskeun lampah we ka kampung Kabaluyaan tanya mangnya. Ya menjalikan tuman atau danang Ya sudah kolot masih apa itu ngaluluguan kejahatan. Ternyata nih apa pangsina baseuh deui nang ngompol si jebuk teh si Barubuh teh sieul aya digeresel mah tah babegogna teh nya urang ente cukup masian pangwalah mangnya hayu amang urang lumampah deui ayeuna mah manggali ngaguguk kana carita anak bule. Harita dua nana baracakra ya. Terus ari ini tinggalkeun eta patempatan. Pikeun neruskeun lampahna ka kampung Kabaluyaan. Sedengkeun Ki Barubuh si Pupul Bayu maksakeun maneh ngonel hudang. Terus cengkat nangtung. Bari ngarasakeun kanyeri alatan leungeun katuhu potong dina lebah sambungan sikuna. Harita Ki Barubuh nyampeurkeun ka tempat rubuhna sontana si tajongan setan anu can bisa ngoleal hudang. Alatan suku katuhuna anu potong dina lebah sambungan tuurna. Dibantuan ku leungeun kencana Ki Barubuh harita sontana bisa cengkat nangtung bari sumengir nahan kanyeri. Sontana terus nyarita. Lewek salua soleh dengan kasuh son dengan kasuh lewek potong dina lebah sambungan siku son kenyataan anu meh teu bisa dipercaya son kekuatan ilmu Pupul Bayu jadi taya pangaruhna pikeun sinang bule mason ilmu silat sinang bule geus tepi kana tahapan ilmu silat tingkat tinggi dewek bener-bener nyeri hate son ngarasa dendam hayang bisa malaskan nyeri ka sinang bule son nyala urang memang kudu bisa malaskan nyeri ka sinang bule Kang. Alah, untung kene eueuh nyaksian karena ieu kejadian Kang. Mun aya mah duh anu aya nyaksian tang urang teh bakal jadi bahan caritaan di dunia kajawaraan Kang. Dewek butuh waktu keur ngubaran dengan kasuh dewek son. Balik terus mikiran
mikiran cara pikeun maleskan jadi ka Sinang Bule. Dina kayaan kawas kieu urang kudu maksakeun maneh ninggalkeun ieu patempatan son. Dina kayaan bari jeung nyandangan ka nyeri, harita Ki Barubuh si Pupul Bayu jeung Sontana si Tajonga Setan harita tulus init ninggalkeun eta patempatan. Caturkeun manggali jeung Nang Bule. Anu lumampah reka kampung Kawuluyaan bareng jeung lumakuna waktu. Jauh hamo burung cunuk, anggang hamo burung datang. Teka catur di jalana harita tepi ka tempat anu dituju. Kadatangan Nang Bule jeung manggali dibagiakeun ku Rama Pamungkas jeung Ambu Mayang sameme manggali ngawanokeun Nang Bule harita Rama Pamungkas geus milaan kedalisan. Aturan ka Nang Bule putuna Sirawi. Mun dari ka manggali mah Rama getos apa? Sadacana medarah wangkongan bade nguningakeun heula ngeunaan Nyimas Anikanti anu tos rada lami aya di dieu. Beuti kersakeun tiasa tepang sareng calogena anu katelah si Jali Sakti teh ya. Ahai, lah menjalikan kumaha kitu Rama? Ngeunaan si Jali Sakti pangnantiasa tepang deui dengan Nyimas Anikanti teh. Ya moal itu istrinya gitu. Ambu Mayang teu lila milu ngobrol rek terus ngabejaan kanu babantu di dapur sina popolah keur nyadiakeun tamu anu anyar datang. Rama Pamungkas saterusna ngajelaskeun ngeunaan si Jali Sakti anu kabawa palid ku walungan saterusna kapanggih ku salah seorang warga kampung Kawaluyaan. Ningali kayaan si Jali Sakti anu nyadangan tatu di jero, harita jadi terus dibawa ka Rama Pamungkas bikin diubaran. Si Jali Sakti ngarasa suka jeung bahagia sabab bisa ditepungkeun jeung Anikanti anu jadi pamajikanana. Sanggeusna sehat terus pamitan jeung Anikanti rek mulang ka dusun Panembong anu geus cukup lila ditinggalkeun. Sanggeusna beres ngajelaskeun si Jali Sakti jeung Anikanti, harita Rama Pamungkas terus nyarita ditujukeun ka Nang Bule. Tah ayeuna manggaku hidup jelaskeun ngeunaan pamaksudan pangna ayeuna sumping karama dina waktos ayeuna. Tangkung Cipayun punten ya abdi terus kumawantun ieu teh Rama. Pangna abdi ngabujeng nepangan ka dieu teh. Jalaran pun aki Rama anu ngajurungkeun abdi supados nepangan ka salira kitu. Saur pun aki mah kedah nyuhunkeun bekal ka salira. Manggali milu nyambungan kana carita Nang Bule ditujukeun ka Rama Pamungkas. Ahai, menjadikan harap kauninga sama Rama, abdi ge masih belum mengertos. Apa itu mau meminta bekal apa gerangan yang dimaksud sama akinya Nang Bule teh gitu Rama. Dina kayaan paroman anu tetep hegar marahmai, harita Rama Pamungkas kedal dilisan. Cobi jelaskeun ku hidup. Kedah ngabaklan naon atuh Rama teh? Saur pun aki mah abdi teh gaduh tanggung jawabnya anu tos naon teh anu kalintang abot gitu. Jalaran dipercanten mimpin barisan Dharma Yuda gitu Rama.
kedah tiasa ngimbangan pangaruh sareng kakawasaan pihak musuh anu ngalakukeun tindakan kajahatan. Mung sakitu we nu disaurkeun ku pun aki ka abdi teh Rama. Lalampahan anu keur disorangku hidup memang tos kedahna kitu. Tos nitih kana wanci amanat di suwargi Eyang Jatinur Alam anu nitipkeun catatan rahasia ilmu panunggalan jati sampurna kedah dipasrahkeun ka hideuk. Margi eta Eyang Jatinur Alam teh pun lanceuk anu pangageungna. Anu kadua mah istri tos ngantunkeun. Tah ari Rama mah anu bungsu dikeresakeun masih dipercanten gumelar di pawenangan. Eta rupina mangrupi bakal anu kedah dipasikeun ka hideuk teh. Ahai, ya menjadikan begitu geninganang. Sekarang mah sudah etis dan jelas ya. Ya memang sih merasa kaget, akan tetapi ya menjadi bungah juga ya, dan bagja lagi. Dikarenakan sudah ada apa itu jalur ceritanya dari sanahnya gitunya, yaitu Eyang Jatinur Alam menitipkan catatan rahasia ilmu panunggalin jati sampurna kepada Rama Pamungkas gitu nang. Dan sekarang sudah saatnya titipan tersebut teh dipasrahkan kepada Putu Sirawing. Begitu. Jadi mangertos sekarang mah. Iya gitu lah. Lang mangertos sekarang. Aduh bahagia. Nang bule netep ka Rama Pamungkas betus nyarita. Jantan maksud Rama mah eta bakal dipasikeun ka abdi teh panginten kedah teras diyakinkeun kudu di abdi Rama. Punten ya supados jelas we ka abdina. Ya kan tenan atuh memang kedah tiasa kacangking kudu hidup. Eta ilmu panunggaling jati sampurna teh kedah kacangking. Malah dina ngayakinkeun eta ilmu anu aya dina catatan rahasia teh tiasa di tempat anu sagawaya jalu. Memang hidup kedah numpi diri di hiji tempat nu disebat sumur legok panamping. Hai, atau kalau begitu mah sama dengan lapak tilas perintah lamanya. Apa yang pernah dilakukan sama akinya Nang Bule numpi diri di sumur legok panamping. Tapi tenang saja Nang ya, tenang. Emang sudah tahu lebah-lebahnya itu tempat-tempat Nang. Dah hidup wayana kedah nyorang lampah. Nya kedah nyorang lampah nyalira milarian eta sumur legok panamping teh. Mangga lima wayahna di dieu heula we. Da upami tos kacangking mah eta ilmu Nang Bule ge bakal nyamper ka dieu. Kumaha hidup sangem milarian eta patempatan? Ya upami katang tosana seperti gitu mah abdi bade ngiringan naon disarkeun ku Rama gitu. Namun punten ya kumawantun bade naros ari eta catatan rahasia ilmu panunggalin jati sampurna teh mohon kumaha rupina gitu Rama. Eta catatan rahasia ilmu teh didamel tina kulit handalam. Ya opat lamaran anu kahiji mangrupi catatan jurus panunggal daya waruga.
Lamaran anu kadua mangrupa catetan jurus panunggal daya wiwahna. Lamaran anu katilu mangrupa catetan jurus panunggal daya salira. Lamaran anu kaopat mangrupa catetan jurus kaopat atanapi jurus pamungkas nu disebat jurus panunggaling jati sampurna. Kumaha kahartos ku hidup? Kahartos sama janten Cong janten-janten wae da sirik aya nama kabur waktu.